katarigin. Sabarama mang kosta? Katarigin mah 70. Wah, mahal-mahal teuing. Mang biasa ge ukur 50-an ah. Nanti atuh, aku ngomong heula ka supirnya. Eh. Pir. Itu muatan teh nawar, mang kosta. Hayang salawean cenah. Geus bae mang Jek, daripada eueuh muatan bawa we bawa. Yang bener, Bos. Bae. Ya bae mang Jek, asal penta we duit tadi heula. Siap. Sok, bae cenah 50 ribuan ge. Tapi mang kosta teh heula. Sok, mangga naik. Ya, udah tuh, kecepat tinggal lah. Nah, duaanin. Ayo, tarik.